salajengna kulantaran sabada kulantaran sabada huruf mad teh tinggal heula sabada huruf mad ieu huruf naon huruf a alif ari alif balisna kumaha alif barisna sukun nya da alif mah tara di barisan berarti sabada huruf mad teh aya naon aya sukun ieu kira-kira alifna dianggap henteu henteu pangna teu dianggap sabab sabab samemehna sanes patah sabab samemehna sanes patah sanes jabar kan tadi saur dina kaidah alif ku jabar syarat huruf madna atuh sanajan aya alif tapi samemehna sanes jabar da samemeh alif teh naon ieu mah sukun berarti ieu alif teh dina bacaanana kaya-kaya henteu aya atuh tina wau teh langsung kana huruf naon fa ari fa teh sanes hamzah sanes nga kulantaran sabada huruf mad teh atuh disebatna as asli jadi dina ru namina teh pangna disebut mad peda pangna disebut mad peda panjang pangna panjang peda aya huruf mad naun huruf madna di dieu waw sukun sabada pangna disebut asli peda sabada huruf mad kapayuna eta pangna disebut asli ngan mad asli teh sok disebat mad pangna disebat tobi'i sabab atuh lamun kitu mamad tobi'i teh panjangna kulantaran tobi'i dua harkat atuh mad asli ge dua harkat sabab mad asli katelah tos cekapnya teras fayaku di dia aya wau anu disukunkeun samemehna dido mahkeun kulantaran aya wau disukunkeun bari samemehna atuh wau teh statusna janten huruf teras kulantaran aya huruf mad atu bakal aya istilah madnya salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atuh disebatna atuh disebatna as asli jadi dinaku teh namina pangna disebut mad peda pangna panjang peda aya huruf mad pangna disebat asli peda sabada huruf mad kapayuna
Ngan mad asli teh sok disebat mad pangna disebat tobi'i sabab ngagaduhan atuh lamun kitu mah mad tobi'i teh panjangna kulantaran sabab mad asli sabab mad asli katelahna mad to bi i kan buat ting jadi lancar fayakulu di dia aya wau anu disu barisa memehna atuh wau teh kulantaran atuh bakal aya istilah salajengna kulantaran sabada atuh disebatna as lamun kitu mah dinalu teh namina naon mad asli pangna disebut mad peda pangna panjang peda pangna disebat asli peda ngan mad asli sok disebat mad pangna disebat tobi'i sabab atuh lamun kitu mah mad tobi'i teh panjangna kulantaran sabab mad asli katelahna mad tobi'i so gregetin ya good payakuluna mana madza aradallah ma za aradallahu ma za aradallahu nggak tingali ma di dia aya huruf naon alif barisa memehna kulantaran aya alif samemehna dipatahkeun atuh alif teh statusna jaten huruf ma kulantaran aya huruf ma atuh bakal aya istilah mad atuh bakal aya istilah